Yo, assalamualaikum. Yo, mulai buka. Awas ya. Ya. Awas hati-hati. Penanaman dukuh. Dukuh okulasi. Mak-mak. Grup mak-mak ya. Jadi sampai di sana. Ronda 8 deh. Ronda 8. Tak gitu. Kurang 8 sok teteh teh nurunkeun 8. 8, tapi lu berarti kurang 5. Di eta hanapna we unggul disuaikeun hanapna nu. Eta na teh hanapna geuningan. Bismillah. Yeuh. Naon? Mangoma keur di ditu di pentas, geus aya di jama dukuh. 1 2 3 4 5 6 7. Ir, 7 kotak. Oh iya bisa. Iya ora apa-apa. Acuna kan hiji ya. Basuhnya tanah nama basuh. Di etak di sesat itu nanti betina teh. Untuk iya nama anak nak di polong itu tuh nak aku bedong ku kata. Ku bedong di soalkan. Apa mi usdi dia apa mi? Kapan ngene Fahmi? Fahmi? Kalian kamar yang kok persis bapak ayo. Mana mama di mana? Oh di Jawa kene. Oh. Mana? Ke mana mana? Oh, pulang samunya. Oh, ngaji gatuh. Disoehan datang anak. Bedog saurang nyoehan gitu teh. Mana bedog na jingjingan kai? Tak kitu bi keset. Eta keuneh hungkul. Heeh. Dang geus ngarayap ku sorangan. Tak kitu. Tak ku bangkong atuh apa ku pacul. Jeran mana bisa malu tu? Apa keras? Harus memalah aja lah. Sabar tadi teh bibit teh. 18 berarti ya. Dan dia dengar anaknya cilangkap. Kiara payung. Kiara payung.